lamun istri timuruan ka bapak, hartosna eta teh nyaheun keneh ka bapak. Butuhun keneh. Matak mayunan istri timuruan mah bapak kudu atoh saleresna mah. Nya atuh da kaleuwihan atuh a. Abdi ge cuut atuh kana sirahna. Emutan we ku cara nu sae. Ku cara anu lemah lembut. Terus berkala teu cekap sakali. Jeung buktoskeun yen bapak teh baik-baik saja. Periogi waktu kanggo ngayakinkeun perasaan istri mah apa? Kumacana lamun perasaan istrina luka gara-gara kirang saena bapak, gara-gara seleborna bapak. Tah eta mah panjang pisan periogi waktu kanggo ngayakinkeunna deui. Sabab ngamaafkeun jeung luka mah beda kapling. Lamun bapak nganyanyeri istri ibaratna nancepkeun paku kana tembok. Nalika bapak nyuhunkeun hampura terus dimaafkeun ku istri, eta teh ibarat nyabut deui eta paku. Ngan di mana paku tos dicabut, luka masih menganga. Leres kitu. Perlu waktu jang nambalna, perlu waktu jang ngadempulna. Kumaha cara ngadempul hate istri anu luka eta? Ku cara terus we ngarubah diri jeung ngalakukeun anu sae kanggo kahirupan rumah tangga sakitu. Buktoskeun we yen bapa teh siap ngarubah kanu langkung sae jeung mempertahankeun rumah tangga. Rumah tangga mah perlu dipertahankan, diperjuangkan. Sakumaha bapa jeung ibu kapungkur, bebeakan memperjuangkan cinta sampai ke pelaminan. Gitu. Nya orang sasarengan mah diajar pak, sataker kebek abdi ge ya dari hajar hayang bener di rumah tangga teh. Pidu anak mugi abdi sing soleh. Jadi benghar teh hate, saur Kangjeng Nabi ge laisal ginaan kasrotil arod, walakinal gina gina nafsi. Anu beunghar mah sanes loba harta jeung bana, tapi anu disebut beunghar mah beunghar hate lebar gitu. Tatangga meser mobil, alhamdulillah. Seuceu eta mah kapeser mobil pipirining abi. Tatangga boga mobil mah meureun aya kepentingan saulah salih teh bisa nyewa tuh nya, teu kudu jauh. Sakalian ka pasar teh bisa nebeng kitu nya. Tah eta teh celik putih celak herang hatena. Tah jadi lamun jalmin tos acak-acakan mah akidana ibu ningali tatangga ngadamel imah pan nyeri sirahnya. Tatangga meser mobil nyeri waos teh tuh. Nyut-nyutan. Tatangga maju dagang muriang kadituna. Tatangga meuli parabola, meuli paramek darieut nya. Tatangga tumpak mobil alus, manehna tumpak ambulannya. Rugi pan eta teh tah eta. Jadi akidah tetos acak-acakan. Jadi jalmi anu akidah na acak-acakan maka ditu na sirik pidik jailkan yayanya. Sore sepuh ma iren pinasren duduk pakru rumpak tekaupan tepayaan gitu. Ta eta teh lamun tos kitu teh urang teh taroskeun deui sadat urang teh tos leres teh acan ieu teh kitu. Nya pan urang teh ibu diusik malikeun ku Allah nya. Tanaga urang tisaha ti al. Urang tiasa mikir ti al. Pakasaban urang ti Allah bebas ngarenghap ieu urang kan ti Allah. Oksigen ku urang teras-terasan udara direnghap ieu. Urang hirup normal kitu kan ti Allah. Kagenahan hirup urang ieu jiga kieu Allahu Akbar. Anggota badan urang ieu fungsi anu normal ieu tepan ku Allah. Bari teu aya kurangna teu aya ibu. Jeung teu aya hilapna Allah teh ka urang. Jeung teu aya kulirna kita Allah teh ka urang nya. Ayeuna Allah marentahkeun salat. Anu saberna mah jauh teu sabanding antara parentah jeung nikmatna ibu. Nya parentahna mah ukur hiji dua. Ari nikmatna teu kaitung leres teu bu. Nah urang jadi kulir ngalalorakeun karena salat parentahanna nya. Bari saleresna mah kautamaan jeung kauntungan salat teh lain jang Allah ibu. Murni kanggo diri urang. Nya ku pribadi kantor dicontohkeun jiga budak alit di peurang ibah ku ibunya. Terus eta budak teh kulir di piwarang ibakna teh saha anu rugi ibu? Nah ibu atau budak? Nya budaknya. Da ibu mah teu rugi saeutik-tik acan nya. Manehna we anu rugi mah nya kucel baunya. Riget jeung kotor kitu awakna. Da ibu mah teu rugi. Ngeun paling kadituna ibu jadi bendu ka budak jadi amek sabab teu naon bu? Henteu nur, teu nuru teu ngawaro. Sabalikna lamun budak ngawaro saha anu untung ibu? Lamun ngawaro kana ibakna anu untung ibu atau budak nya manehna we urang mah teu untung saeutik-tik acan segerna jang manehna seungitna jang manehna bersih jang manehna leres kitu ibunya kadituna dipikanya awe ku ibu
Aitos di pikannya ah teh ya, murang kali sagala digolosorkeun nya arinya ah teh. Nya gara-gara naon eta teh gara-gara nur nurut ngawaro. Tah kitu deui urang ngalaksanakeun perintah pokok ti Allah lamun urang mentingkeun merhatoskeun tepat waktuna pasti Allah ge bakal mentingkeun kaur kaura. Caro ge mah makin seueur diatur sanes makin lineuk ibu tapi makin lingas. Teras upami ibu timuruan hek teu aya dasar bari kaberlebihan. Da makin liar atuh ibu caro ge mah. Lain tamah sayang tapi tamah sangeuh. Tiap sajam sakali ibu teh terus we ngawean misilkeun. Di mana ayeuna Pak? Kadenya jaga mata, jaga hati. Jaga we sagalana, ingat ka mama. Ingat bapa teh geus boga mama, geus boga budak. Mamah teu rido lamun bapa teu leres. Ke rejeki bapa moal barokah. Ke bakal jadi mamala jang bapa, jang mama, jang kulawarga. Terus we tiap poe nyarios kitu ngawean jiga kitu. Padahal caroge keur damel capek eta teh. Coba raoskeun ibu. Ieu mah tawak ku caroge, ieu mah ku ibu we anu ngadangukeun, kumaha karaosna. Da gila atuhnya. Komo kana sirah caroge pasti jangar atuh ibunya. Akhirna ulah heran lamun makin berkurang rasanya ahna ka ibu. Nya atuh da abdi teh alim caroge abdi pindah ka lain hati. Matakan kitu oge nya abdi teh. Justru ibu cara ibu ngungkapkeun ka nya teh salah. Sikap posesif eta justru jadi rentan pindah ka lain hati. Bahaya. Proporsional we ibu, cemburu itu adalah tanda sayang. Tapi lamun geus posesif jeung curigaan jiga kitu, tandana cilaka eta mah. Hate ibu sangsara, masalah beuki loba, caroge makin enek ka ibu teh. Kumaha tuh carana abi supaya teu kitu? Yeuh, carana ibu elmuna. Pilari saseueur-seueurna kanggo saya sangka ka caroge. Caroge teu ngabales WA, oh nuju sibuk panginten kitu we. Beres. Caroge telat uihna, oh macet panginten di jalanna. Entos lah mikir anu sae-sae we ibu lah. Insya Allah tenang kana hatena. Caroge ibu di luar teh aya dina kakawasaan Allah. Disaksi ku Allah, entos pasrahkeun we ka Allah. Mudah-mudahan caroge abdi teh sing ditangtayungan, sing disolehkeun, sing disehatkeun, sing dihasilkeun. Entos we kitu. Teras we tugas ibu mah ngemut anu sae, ngahidmah anu sae, ngalayanan ka caroge anu sae. Nyarios anu sae ka caroge mah. Bari teras didoakeun ku ibu teh. Upami nya caroge awan lampah di luar, hayang ningali we kasolehan ibu jiga kitu da mikir atuh ibu. Piraku cenah aing wangkelang bontongor salingkuh di luar ari istri di bumi sakitu solehna. Ngaleket teh hatena nage ibu, moal jadi tas leborna moha. Dijamin. Rumah tangga mah kedah diperjuangkeun, dipertahankeun sakumaha ibu jeung bapa kapungkur memperjuangkeun dugi ka nikah. Sok aya di antawisna jalmi anu aral subahama kieu nyaritana teh teu adil cen Allah teh. Ari tatangga beunghar ari aing meni netes sempek mincak semplak. Iraha batur siga urang cen. Nya maksud teh iraha urang siga batur kitu. Teu adil asana teh pangeran teh. Coba eta hati-hati murtad eta nyebat teu adil ka Allah. Sahadat deui wayahna beri tobat. Nyiuhan dina tangkal caringin caritana eta jelema. Gigireunna aya waluh gede. Buahan duana nage caringin buahan waluh gede meh peuy. Teu adil pangeran teh. Caringin tangkalna gede buahna leutik. Ari waluh buahna gede ari tangkal areuy. Kuduna mah buah caringin sagede waluh eta anu adil mah. Karek ge beres ngomong kitu pluk weh buah caringin teh ragrag kana mun-munanana. Ngahuleng eta jelema teh adil oge oh, bener Allah teh nya. Cobanya lamun buah caringin sagede waluh gede pejet cenah sirah aing. Gening bieu maneh nyebut teu adil, ayeuna geus nyebut adil. Ku Allah mah gampang ngeuntanya. Tah jalmi anu akidahna tos panceg mah yakin dina hatena teu sadaya perkara anu awan numutkeun urang padahal numutkeun Allah mah sae. Jeung aya kalana sae numutkeun urang padahal awan numutkeun pandangan Allah. Wa asa ang takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa ang tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Jadi sadaya perkara anu dipaparin ku Allah ka urang saat ieu adalah yang terbaik kanggo diri orang. Usaha maulah ningali jentulna, nu penting alit nirilik barokah. Mata konsep nana oge seutik mahi loba nyesa, taeta. Sanajan leutik nirilik tapi barokah. Mejeuh jangan nahaon. Jadi tuh cup cekolot mah, dimana butuh cukup.
butuh meli motor cukup, butuh meli mobil cukup, butuh nyakolakeun budak cukup. Da bahasana ge butuh lain kahaya. Pasti cukup lamun ruang lingkupna kabutuh. Da harta mah lamun saeutik teu pernah mahi, loba teu pernah nyesa, hartina urang teh kedah tanda tanya. Ngalana kumaha? Sumberna ti mana? Teu ngali nyeruan, nyesepan kemang-kemang laleutik. Tapi ngahasilkeun madu anu luar biasa mangfaatna. Aya deui laleur hejo mah nu penting jentulna we badag katingalina. Padahal bangke muning. Kumaha hasilna? Da teu matak jadina naon? Jadi geuleuh balare ya, paling eta laleur disemprot atau digeprek gitu. Tah teu saalit jalmi, nu penting mah katingali jentulna, katingali badagna, da udagan nafsuna. Teu dipiduli halal haramna. Persis jiga laleur hejo tadi. Kumaha akhirna? Lain kalah bahagia nu puguh mah dipejetkeun ku Allah. Balangsak we ka dituna, pecah we tulang tongongna, minimal dicabut katenangan jeung kabagjaanana. Kudu jiga nyeruan. Wios alit oge nu penting mah thayyib hade jeung halal. Insyaallah bakal jadi madu anu luar biasa nilaina. Mahal hargana, manfaat jang balarea.